Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ye dongeng karangan Watatang teu karaos ainanya Nincak bagian ke-25. Sadaya Aki Wiranta parantos mulih ka jati mulang ka asal. Dipunut kunu rahayu dipentak kunu maha kawasa. Sareng deui satia acana ge parantos sasahat nyata kasih jendil nalika nyata nyerenkeun kujang teu pusaka kujang teh. Manehna cenerek bali ka Sukabumi ka lembur matuh Banjar Karang pamidangan si horeng nu sebat Sukabumi teh rupina mah ka lemah cai cenah kitu. Mulang ka lemah cai para mitra sadaya nyata balik ka lemah. Atanapi disebatkeun rohna mulang kana maha kawasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun atuh cenah jasadna balik deui kana taneuh kitu para wargi mangga urang teraskeun. Aya sabagian kalimat nu kumang bae bade diwangsulan deui mangga urang teraskeun para mitra dongeng judulna Beurit Bodas. Si Jendil masih kene cangcaya jero turun tuluy ngaleos rek ngayakinkeun kana omongan si Tasri. Barang tepi ka imah Aki Wiranta nyawe gering loba jelem. Harita si Jendil tekuk si punten kanu araya kalacak we unggah kebat ka jero. Kasampak Aki Wiranta nu geus ngabanusan teh keur pada ngarariung ku tatanggana. Geus kitu mah kakara si Jendil percaya geungek manehna diuk ngareneng jeung citas. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kampura kuringki. Kusangka teuing we Aki baris ningalkeun si horeng Aki nyari terek balik ka Sukabumi teh. Nyaeta marek balik anu moal bisa panghideui jeung sarerea meureun. Hampura kuringki muga-muga aki mulang ka alam barjah masih ditarima iman Islamna. Dihampura dosa perdosaan aki gede nu leutih kalawan dilegakeun dicaangkeun di alam kuburna. Oge ditempatkeun tempat anu mulia munggah Allah aki. Kitu gerantes hate si Jendil bari caridakna. Ngarasa sedih bari teu disangka-sangka Aki Wiranta rek mau. Ret si Jendil ngareret ka saurang lalaki tatangan Aki Wiranta sarta nanya. Kang ari cisarti geus aya ngabejaan acan. Geus bieu ku barudak tapi ku kateuing rek ka dieu duka moal. Sabab Nyi Sarti keur aya nu karasa cenah. Ngan duka teuing ngai salakina mah. Sabab di japaijaan ge ku barudak teu nemalan-nemalan acan. Tema tatangana Aki Wiranta. Kira kue tu Kang Inon teu ka dieu onaman mah kos leung kolot we leung seling ka kolot. Cik Taslim siga nu keuheuh. Nyalamun teu ka dieu mah geus aya urang ngurus ka sararea atuh samalah ayeuna urang mandian heula. Cek si Jendil. Pok saurang lalaki tatanggana keneh Aki Wiranta nanya demi katelah nasar kosi. Tuh, teu nanaon rek dimandian heula oge. Ngan di mana geus meunang ngamandian ulah wae ka dibungkus sok sumawona tuluy dikubur ayeuna mah. Tunggukeun nepi ka pukul 10 telatna pukul 11. Lamun si Inon eueuh bae nepi ka pukul 11 purung urang kubur. Tapi kumaha sarerea satuju henteu? Cek Sarkosih nanya heula. Kana pamadegan sarerea celengkeung si Jendil meh bareng jeung si Taslim panggeulana nemalan. Nyalamun nepi ka pukul 11 Kang Inon eueuh bae mah atuh terus we urang kuburkeun kuring tong jawab lah. Pokna. Atuh geus kitu mah layon Aki Wiranta digarotong ku opatan dibawa ka pipireun imah. Harita geus nyampak cai aya sababaraha ember jaba jolang opat siki parin.
Atu geboge sadia teu hararese terus we di mandian. Nyeta ku Syekh Mayit samalah si jendia jeung taslim katut dua urang tatangana maridu ngamandian nepi kaberesna kalawan geus dibawa ka deui ka imah. Koledag layon dikadengkeun bari diruruban ku samping kebak. Sedang dua urang lalaki keur nyadiakeun pibungkuseun. Meureun eta kabeneran geus aya boehna mang? Cek taslim kanu keur ngatur-ngatur boy. Lah nya eta jang lamun dipikirku salancar mah. Keur mang teu lain ngupat ngalaika. Kamari mang para ngaliwat ka dieu tas ngaladaun jauh. Kasampak Aki Wiranta keur ngajajentul dina golodong. Nyamanehna teh ngagegero ka mang, gancang ku mang disampeurkeun kalawan ditanyakeun maksudna. Pokna teh menta dipangmulikeun boy 10 meter bari ngasong-ngasong duitna. Atuh mang teh samemeh narima duit teh ngahuleng heula. Umang ditanyakeun keur saha Aki meuli boeh teh, teh mana teh? Keur sadian Aki miwisi dimangsakeun rumpak caringin beurang peuting jeung ulah ngabarubahkeun tong jadi incu. Aki boga duit pamere-pamere ti barudak di dieu cenah sok dikumpul-kumpul. Geus kitu mah mang teh tuluy irit ka pasar meuli boeh 10 meter. Aya sesana 600. Dibikin teh teu daek narima anggur disasepkeun kana pesa kampret mang majarkeun teh. Lain muruhan tapi ngajimatan cenah ka ilaing kitu. Nah, hari tadi waktu mang reka tampian ngadenge beja Aki Wiranta mau. Sakedapan mamang teu percaya atuh barang dibuktikeun ka dieu nya we nyampah ke disinghareupan ku ti luar. Cek nu ngatur-ngatur pibungkus. Lain ku kitu sigana mah moal aya we samodel Aki Wiranta. Sigana geus nyaho baris balik ka alam barja, kok nadeu. Nya eta tuh mang kuring geu da teu nyangka satungtung buuk. Aki Wiranta barisa maot poe ieu. Bari ka kuring mah jeung ieu ka Taslim. Kamari nyaritakeun rek balik ka sarakan nya teh ka Sukabumi. Cuman teh nya we rek balik ka sarakan teh bari ceuk Aki Wiranta poe Salasa. Si oreng geus mere beja ngan kuring we nu balegung. Cek si jendiel bari terus teu boleh carindak. Teu karasa nyerelekna waktu teh para wargi harita geus panceng ka pukul 11. Layon geus dibungkus rapih malah geus disalatan sedang inon jeung pamajikanana. Disusulan deui ge waleh teu datang. Atuh ku dasar kitu mah si jendia jeung taslim mitah tuluy dikubur. Harita keneh kalawan manehna rek tanggung jawab lamun teu mah inon jeung pamajikanana naleuk. Omo si taslim katingalina bangun anu nafsu make kukubuk sagala. Kokna teh di mana inon ngambek bari kumaha engke sanajan ngajak liwat ge moal burung di ayona. Geus kitu mah regeyeng opat urang barudak ngora keneh. Di antarana para wargi si jendia. Si Taslim jeung dua urang tatangana Aki Wiranta milu ngagotong terus aringit ka astana. Nu pernahna teu sabara jauh kalawan dijajapkeun ku tatangana kolot budak awewe lalaki. Sabagian awewe keur ngaluprek di dapur nyadiakeun pikeur nyusur tanah. Sedang bahana hasil gotong royong masyarakat di dinya. Tampolana inon jeung pamajikanana nepi ka layon geus beres dikubur kalawan anu ngajajapkeun geus baralih ka imahna sewang-sewangan weleh teu datang-datang. Geus puguh ari pamajikanana mah teu datang teh nya keur gering. Atuh si Taslim kacida gemeseunana ka Inon, make nyebutkeun lain manusia sagala. Komo kadeungeun-deungeun caca ka Aki ti pamajikan teu datang pisan malah teu mere naon-naon. Sanggeus beres ngariung nyusur tanah mah si jendia jeung Taslim barali. Ongkohan si jendia rek mapagkeun pamajikanana. Harita si Taslim nyimplang heula ka imahna si jendia. Tegelila biwarni indungna si jendil ge kakara datang tas milu jajab ka kuburan. Nya aneh teh si Inon meni teu datang pisan. Sakitu disusulan ge ku tetanggana Aki Wiranta. Kawas jelema teu hideung we nya jelema bieu ka dieu beuki pieu ka sebeleun beuki dieu teh. Batur ge kasebut jelema beunghar teu kitu-kitu teuing samodaya si Wawala. Kasebut nu jadi Aki maot teu datang pisan. Da eta meureun sieun olok ngarasanan. Nya ari manehna moal modar kitu rek nurutan samodel oray megar. Si Taslim sigan ngageremet keuheul ka imah. Lah keun bae jang Taslim tong jadi pikiran teuing barina oge. Bisi manehna aya kapentingan nu teu bisa dituna atawa keur aya nu karasa dina awakna meureun. Cek biwarni. Siga nu mangeunangkeun ka imah. Dumeh eta manehna tas ngalaksanakeun sakumaha panitah Inon kudu babakti sasajen tiap malam Salasa Jumaah. Bari peuting tadi biwarni ngadenge sora tanpa jiri nyebutkeun pakayana baris manis. Nya, saribu kali aya kapentingan mah teu naon atuh salol mah da teu jauh atuh bi. Komo kawas batur nu boga kulawarga di kota ge sok rajeun datang di bejaan mah. Ieu komo kasebut nampeu ukur kahalangan ku kebon awi. Moal setengah jam atuh ngageledeg ge. Eta mah jelema gebleg we batur ge jaregud.
Melega pakaianan tak gitu-gitu teing sabalai si Inon. Dasar manusia nugis kalimpudan ku pangaruh setan tama. Geus jadi bala jurik jarian. Lega pakaianan senang hirup nagi di ladang usaha biasa eta mah. Eta mah ladang munjung muja ka kayu ka batu jadi bala siluman lah. Cek Taslim kaliasan omong. Atuh biwarni nempas. Ih, ari maneh ngomong teh sok katalanjuran Taslim. Kumaha mun kadengeun ku cak-cak bodas geus ditepikeun ka jinisna. Manehna mah lega pakaya lain ladang munjung muja tapi alus pameulina. Tiap malam Salasa Jumaah sok babakti ku sasajen. Samalah kasih jenil geus ngabejaan namun hayang mulus pakaya kudu daek babakti. Cek biwarni. Teu sadar ngadon bebeja ka Taslim atuh Taslim curing hak kalawananya. Mah biwarni. Pangdenge teh si Inon ngabejaan kudu babakti ngarep pakaya mulus. Si Taslim ngareret kasih jenil tuluy neuteup kana beungeut biwarni. Nukeur ngalaanan panitih rek muka baju. Nya papatahna mah kudu kitu kudu daek babakti lamun hayang mulus pakaya mah kitu maksudna teh temal biwarni si jendia rada bareureum bari ngabalieur sabab indungna ngabejakeun sakumaha papagah inung bener nieu si Inona nitah ka maneh Taslim nanya kalawan ngareret ka si jendia nya nyaritana mah kitu temal si jendia terus terang diturut ku biwarni si Taslim ngareret ka biwarni Gue diturut mah samalah peuting tadi ngamimitian ibi ngayakeun sasajen. Emal biwarni terus terang. Cing sugan aya keneh sasajena kuring ilikan tubi. Kuring rek nurutan, naon rupa-rupana? Kira itu aya keneh di dapur, tadi geus diangkat ku ibi ka pipir. Koloyong biwarni ka jero bari nyampaikeun baju kabaya. Terus kebat ka dapur nyokot urut sasajen di wadahan kana cecempe. Teu lila norojo deui ka tepas. Tanu kieu sasajena mah lim. Biwarni nuna cecempeh anu dieusih keneh ku sasajen geus acak-acakan dukaku anjing dukaku ucing kitu deui pare tujuh ranggeuy paburase. Kutanu kieu sarat sangkan mulus pakaya teh nya. Atuh imo enteng bi moal aya 500 perakeun atuh. Cek si Taslim tuluy ngojengkang ka golodong. Bari nangeuy cecempeh dieusih keneh ku urut sasajen. Nari jabrod deui talapung jeung cecempeh-cecempehna puguh we biwarni olah. Ay kunaon ay maneh Taslim? Teu puguh-puguh ngadon alapung cecempeh. Cek biwarni ngarasa keuheul kana polahna si Taslim. Yo biwarni, lain kuring nalapung biwarni atawa nalapung si jendilnya tapi nalapung pangabakti biwarni. Lamun biwarni rek terus ngalaksanakeun sakumaha papatah ti si Inon, geus tisa seret poe ieu antara kuring jeung biwarni katu si jendil tong patanya deui. Malah tong patepung deui jeung kuring. Si lain jeung dewek geus urang pegat babarayan mah jendil. Taslim si ganu nafsu. Lamun sarutak itu masih lain deh. Diheula nyebutkeun cua ka si Inon teh saukur dina bibir wungku jendil. Si ganu ngabeungeutan ka dewek kapan cek ilaing diheula nyaritakeun kungsi dibawa tatapa ku si Inon ka leuweung. Nepi ka ilaing harita kungsi ka gegeringan aya kana mingguna. Kari-kari ayeuna aya papagah kitu ti wawalak si Inon. Dibejakeun ka indung si lain kalawan ku indung si lain dilaksanakeun. Nanti lebar ku jiwa ni indung paeh dua kali. Pokna deui ngageleneng si jendil. Atuh biwarni ngaranyug pok nanya deui. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso heula ngaso.
mitra kaum dang. Biwarni harita nyarita deui. Kekelanan Lim, ibi macan ngarti kana caritaan maneh teh. Naon maksudna make-make nyarita kitu sagala ka si Jendil? Nasi inon teh munyung. Biwarni neuteup seukeut kana beungeut si Taslim. Tong nanyakeun ka kuring, tanyakeun ka si Jendil anak Biwarni. Manehna nu nyahoeun kana rusia si Inon. Sok aya na ileung rek kumaha Jendil? Rek milu ka si Inon atawa rek terus samanyang babaraya anjing dewek? Si Taslim nanya kana pamandegan si Jendil. Rei beungeut si Jendil meni asa semugeuneuh keur beusi atah beuleuh. Nah, aing mah kudu jadi baraya setan mah kudu ngajijeng bangsa iblis. Suli najis teuing geuleuh. Semelah cadu dewek kudu ngagagu kana omongan si Volak teh. Tema si Jendil jadi malik nafsu ka Inon. Ah, ieu mah kumaha pamadegan Biwarni? Rek terus ngayakeun sasajen sakumaha panitah si Inon. Taslim nanya deui ka Biwarni. Hei, auzubillahi min zalik, ari urang kudu nurutan si Inon mah. Ari sugan teh lain kadinya cikna. Biwarni ngabiri jidig samalah reuwas kareureuhnakeun. Eta kunaon atuh sila ieu mah nurut kana panitah si Inon jeung? Ari lain geus maha kana kaayaan si Inon. Taslim nutup deui kana beungeut si Jendil. Ini tuh ngerti mah kudu dipercaya rekan omongan. Omongan anak lawan diceritakeun jeung ini. Nu mata kana geus jangkar di pagawean komo bari panitia atawa pangatur batur. Kudu dibeueun diutakeun ulah jam dipercaya ulah jam ditu. Teuing pangaruh eta teh bari nyelametkeun kana diri sorangan. Kumaha lamun teu bari tindakakeun? Saha nu susahna tuh? Saha nu bari tanggung risikona? Komo kitu cenah geus boga anak pamajikan. Nanti lemar kena diri sorangan, tinggahan pacirunan. Kugu lahirnya makadil ku batur, senang, genah-nah-nah-nah ni, boba dina lega pakaya. Tapi batin silahin rukak, boga dina lalang cucu. Dan silahin cucu ke dena di sekarang ngaji. Tapi narek benang ke bengbat, cucu rek benang ke pengajak setan. Eh, cucu seret air nama, montong nurutan si wabalok. Anak-anak, bari nge ngerin babak kita diri jarian. Rek ayakannya bari boga rejek kita bikin kapang kasetan. Nah, angguran mah dimana kau majikan, tapi kan jadi inung. Kalau bikin kepake miskin, lain sila ingin nangga nyaran. Panjang lebar ngomongan si Jendil. Dihampura kuri warni lah, disilang itu mencawur bahit syaritnya, atau ayah basah kurang mernah. Dikurin gitu, nanti dihampura kuri ini. Oh, sendiri. Nanti dihampura kami lah. Kawang suna ibi ge kudu dihampura kalawan ibi nganhunkeun kana pepeling ti maneh teh Taslim. Dan nyatu ibi teh sarua asa sasar teu dipikir heula. Panjana ibi masih Inon nyarita kitu teh ka si Jendil. Bener we moal aya pibalukareunana. Ari aya pibalukareuna mah ke heulaanan ibi mah. Tema Biwarni ayeuna sadar kalawan moal rek nurut kana panitahna si Inon. Ari maneh ira rek mapageun pamajikan teh Jendil. Nah yuna we malah lamun teu kahalangan ku Aki Wiranta maot mah rek tadi sukene tema si Jendil. Ujung atuh bising kabur hujan ongkoh dewek terek balik ka can boga hanjukut teh. Mah kuring rek kagirang heula nya mapageun budaknya si Jendil bebeja ka indungna bari turun tina babalean. Nya jung atuh geura papageun tema Biwarni ngajurungkeun. Dan kade pamajikan maneh caritaan Jendil bisi tepung jeung si Inon heug mangaruhan deui ka pamajikan maneh. Si Taslim sasahat bari jerut turun tului init bareng jeung si Jendil. Datang ka jalan sewang-sewangan si Jendil kebat rek mapageun anak pamajikanana. Si Taslim mengko jalan motong ka sawah. Urang malikan kana kaayaan Inon anu beuki ka dieu teh sareat mah asa beuki senang. Pakaya beuki loba beuki lega terus-terusan meulian jeung ngagadean. Pamajikan jadi montok jeung bersih da pugu eueuh kakurangan hanyakal keur Inon. Ku ayeuna beuki koret, beuki barangasan, osok sasangtun. Tong boroning kanu sejen, indungna sorangan minang sebeuh ku carek tampolana sok wanitu jang tajong teteungeul sagala kanu jadi indung. Lain sakali dua kali, indungna mampa ka nyeri teu jadi anak. Akhirna mah maesah indungna ragrag kecap. Anu disebut ragrag supata nyebutkeun siamah manusia doraka. Kaluhur ulah sirungan kahanap ulah asupaan. Kaluhur ulah sirungan kahanap ulah akaran. Puguh keur Inon mah aya kecap kitu tinu jadi inung lain ngarasa reuwas atawa menta dihampura malah nyiksa kalawan musir. Nepi ka akhirna mah esah ngado nyiruruk deui di batur sabab geus teuing jeung teuing kanyerian tinu jadi anak. Heuleut sabulan ti saentas inungna ngejat isukna Inon ngadekluk macul dibantuan ku minantuna.
Kakara menang saparapat kotak peletak cerapa cumi lepas kena bincuran ngan hadena tenengel kena tulang. Tapi sanajan bari tepira rahut narada nyeri. Nepi ka inon maculna eureun hanya teula kadarat mersihan getih tina bincuran. Dua poe ti harita bleng we suku inon jadi bareu. Nepi ka teu bisa turun-turun acan. Diubaran mah diubaran, kunaon-kunaon waleh teu daek cageu. Malah anu raheutna asa beuki jii. Rai poe panyakit inon dina suku asa beuki parna. Malah jadi naratayan bitisna barentus jari ihtul tel kana suku nu sabeulah deui. Sajabati kitu, atuh panyakit inon kaayeunakeun tambah boga panyakit arateul saawak-awak. Pagawean beurang peuting ukur gegetret temahna inon teu bisa barang gawe pisan. Urus pakaya ngandeulkeun nu jadi anak jeung minantu. Tapi adat barangasan masa kitu boga panyakit ti anger we teu euyeuh. Satiap anu papagah mere piubareun teu waleh diturut teu waleh dilaksanakeun. Tapi anger teu dek cageur nu kaci dari puheuna mah dibere panyakit ararat. Lila-lila beungeut nage koromod kulit malalekat siga kesri. Ceuli dua nana kardewil jeung beureum. Penek na mamatak jari jipen ningali kaayaan panyakit inon. Tatama kaditu kadieu. Kadukun geus aya puluhna urang masing di mana-mana ge teu waleh dijugjug jeung sok diangkir ka imah. Para mitra sadaya kitu deui ka dokter aya walasna kali waleh panyakit teu dek cageur-cageur. Biaya berobat kaditu kadieu geus leuwih kana 1,5 juta. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Mitra kaumdang, atuh nu jadi anak pamajikanana inon teh nah. Anak pamajikan inon teh ngarasa era oge. Geus beak dengkak malah sakapeung pamajikanana ngarasa aral, ngarasa era ningali salaki jadi teu puguh rupa. Beungeut koromod ceuli jari ih karewil geus puguh suku maduanana ge matak pirujiteu. Beurang peuting gawena gegetret nepi ka sarena ge misah jeung henteu ngahiji jeung pamajikanana. Geus aya puluhna poe inon monok moek teh. Dina sosompang sare ngagoledag ukur make samak saheulai angel hiji. Rupa-rupa katerangan ti dukun ceuk nu saurang majarkeun. Aya nu sirik ka inon dumeh meunang loba pakaya. Jelas nama inon aya nu ngadoliman ceuk saurang majarkeun inon boga janji teu kalaksanakeun. Ceuk saurang inon kabadi tina parabot karuhun jeung rerea deui nurutkeun ku perkiraan. Dukun anu namaanana. Tapi aya oge nu rada tepat ti saurang dukun aki-aki geus pikun ti tatar pakidulan ari dijelaskeun ka kulawargana mah henteu. Sok sieun kulawargana teu ngeunaheun dicaritakeun sotenan ka si Jendil. Dume eta aki-aki wabuheun ka si Jendil urut sobat akina baheula demi katelahna Aki Darmaji. Ceuk Aki Darmaji cacarita ka si Jendil mah pangna inon kitu teh hiji hasil perbuatan manehna ngalap ilmu ti bangsa siluman kalawan janji rek dihukum hiji awewe katelah Nyimimi. Padahal Nyimimi teh siluman beurit. Kaduana doraka tinu jadi indung bapa kudasar eta nurutkeun perhitungan Aki Darmaji.
Raja Kaya Inonesina beak heula. Ngan di nama Raja Kaya nages beak waluh alam bisa cager deui henteuna. Ku ayeuna ge harta Inon geus nungtutan dijualan samodel perhiasan pamajikan. Dipake tatama ka ditu ka dieu. Atuh ku ayeuna mah Nyi Sarti nu tadina reunceum ayeuna ukur boga alis sasiki. Gegeretekan kitu ge 4 gram kurang. Leut saminggu geus kenceling dijual. Dipake ka dokter nyaeta hayang cager teh. Geus bersih perhiasan pamajikan tuluy. Perhiasan anakna kitu keneh kalah wawotan. Lila-lila mah pakaya Inon nungtutan dijualan kariboga sawah jeung kebon 300 bata. Kitu ge teu pati kaurus sabab ngandeulkeun minantuna da puguh boga pakasaban di kota. Samalah minantuna ti anak nu panggedena mah jarang balik da nyeta ngarasa keuheula perhiasan anakna beak. Tong boroning anakna atawa minantuna sanajan Nyi Sarti kasebut pamajikan ku ayeuna ngarasa rudak. Sasarina mah setiap malam Salasa Jumaah Nyi Sarti sok ngayakeun susubuh. Sakumaha panitah Inon salakina. Tapi ayeuna mah geus hampir 2 bulan tarasa gah subuh. Ceuk pikirna boror akeur meuli susubuh, keur meuli sameuleun ge geus teu boga. Dina hiji peuting kira-kira bada Isa Nyi Sarti pamajikanana nitah anakna mangantirkeun cai kopi jeung sepancau kepok opat siki. Dari kana barang dahar mah Inon teu rewong. Dibere dahari naon-naon oge teu weleh didahar samalah lamun dahar sangu. Sigana saleter bae mah beaku sorangan tampolana hayang keneh. Siga nu camancen. Acupak capek teh. Reket anakna Inon nu katelah Nyi Oni. Mukakeun pantos soronoi bari nanggeuli sepancau tina piring seh. Jeung cai kopi sagebekong ngebul keneh. Kasampak Inon keur ngarengkol panona peureum. Disangka ku anakna mah keur sare padahal Inon ukur peureum hayang. Bus Nyi Oni ka jero hatena ngarasa kaget malah maruring ka kulupundu. Sabab ngadenge Enon ciciri-cican sora beurit jeung ceuli dua nana hariru. Siga uget-ugetan. Sakapeung irungna nyur-nyuran tapi panon tetep peureum hayang. Cakna Nyi Oni harita teh nu nabekong jeung piring seng nu dieusi ku sepancau dina memejaan ngareneng jeung cempor barang Nyi Oni rek kaluar gero Inon ngageroan sorana semu peura bari ngagupaya. Oni, ka dieu pokna. Aya naon bapak kapan dia cai kopi? Geus dikadiakeun jeung sepancau teh. Mangga gera ngopi meumpeung caina haneut keneh, Pak. Cek Nyi Oni bari ngajanteng deukeut lawang teu wani nyampeurkeun. Kadieu sia nyampeurkeun kawas lain ka kolot bae sok kadieu. Inon ambek danya kitu ari nafsuna mah gede. Kojengkang Nyi Oni nyampeurkeun sarta nanyakeun deui. Rek naon, Pak? Cing ngahirasa keudeung pangrancetankeun awak meni asa rarikesek ieu. Ih, si bapak mah itu kuring keur barang gawe mantuan emak nyeun kecimpring. Jeung bari nage tong hantem-hantem manting dirancetan. Lain bubuh ngeuna dirancetan teh, Pak. Ceuk Nyi Oni nolak sabab ngarasa sieun katepaan. Ku panyakit arateul tidu jadi batpan. Katamah-tamah bener Nyi Oni teh keur mantuan nyeun kecimpring jeung indungna. Atuh memang maneh nage. Mun ningali kaayaan panyakit bapana mah matak jari jipen maneh nage embung nyampeurkeun kana jadi bapana. Ngaso heula, ngaso, ngaso, ngaso. Thank you.
para wargi sadaya. Atuh, inon tuluy ngamek baranga Nyi Oning tedaekeun dititah mencetan teh. Eh, sia teh mumuh dititah ku aing sagitu oge. Geus bubu inung sia tadaek karampa-rampa acan ka aing. Buru-buru sia bisi dibendur ku aing. Inon meniti bu. Jat atuh Nyi Oning. Dipat pingaran cetan awak inon bapana. Tapi kitu ge aing pura ngaspuring mismah mayada mural sagala sabab awak inon kaambeuna bauhanya. Sajroning inon keur dirancetan bibirna munyan manyun bari disada cucuitan. Teu beda tora beurit puringkak-puringkak bulu punuk Nyi Oning pupuringkakan. Kasieun jeung kakeung pagalo jeroeun dadan. Keur kitu Nyi Oning ngadenge suara manuk lok-lok jeung manuk tuweuh pipireun imah. Puguh we kakeungna beuki namahan. Rek balik sieun diamak kunu jadi bapa. Ari ngadeuleuk we ngarancetan teu kuat ku keung jabaleungeun geus carangkeun. Heuleut sawatara menit sabada ngadenge suara manuk tuweuh teh cungungung-cungungung. Hadenge anjing babaung meni melebung. Jempe anjing babaung segeruk pipireun sosompang kadenge suara awewe nyegeruk ceurik. Tuluy ngabangingit siga nu kanyenyerian. Jempe nu ceurik ngabangingit cirihil. Aya nu ceurik cicirihilan disambung ku suara lalaki babara katakan. Bangun anu ngeunah, bangun anu suka. Tematak aneh lamun seug Nyi Oning ngalenyap. Harita gentak ngorejat samalah rek ngajerit sungut nageus muka. Ngan kaburu ku inon dibekem kalawan diomongan taksiran inon ge sieun. Jempe Nyi Oning montong ngajerit sia. Cek inon make nyebut sia sagala. Temahna Nyi Oning ngadeg-deg sot inon ngalesotkin leungeun nu dipake ngabekem Nyi Oning. Anakna nu bungsu. Geus dilesotkin ma Nyi Oning teu mikirkeun naon-naon ngan peretak pelumpat. Meni teu sirikna tiba baranting tina bakating ku sieun ngadenge sora awewe cicirihilan. Jeung sora lalaki babara katakan. Kalacat Nyi Oning unggah ka imah terus ngarimunan maneh ku simut. Sedengkeun Nyi Sarti indungna geus beres nyeun ka cicimpri terus sare mun ngagebrak taksiran teu kuat ku tuluy jeung cape barang gawe harita Nyi Oning meni ngadeg-deg amekan ngahega sedeng kasieun jeung kakeung mah sanajan geus aya di imah oge henteu leuleuh komo ngadenge anjing meni tilituti dieu patemalan babaung murai jeung gempingna teu katama-tama manuk sirit uncuing meni ngelak tibada magrib keun buka wayah kumaha harita. Ngan anu jelas mah geus jempling, masyarakat eta tempat geus eueuh liar pisan. Buka geus sarare, duka geus ngannarumpi di masing-masing imahna. Komo diluarin wawangunan imah inon mah. Kakalareup magrib ge geus simpe, da puguh imah inon nengang jauh ti tatangga. Waktosna seueur. Dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung, ngajodohna nyata beurit bodas karangan dua tatang dina bagian ke-25. Insyaallah ini kurang keras gini bagian tanduk kegenetnya. Sapu nyerai pegat simpai paturai patepang dia. Wilujengkan tunai.